gentra bubukaning catur ngaguar hiji carita dina lalampahan pawayangan wayang nu ngandung perlambang dina lalampahan pawayangan siloka insan di dunia siloka insan di dunia bacaan insan mulia Awiusakeun nagara Jonggarba negara ingkang sampun kasluka kana ngewo kaloka kajana piaka jamparing angin-angin kakon sarak mancanagara tukang naluk-nalukeun raja-raja liana watak wantos ingkang dados nalendra Rajang Nagara Jonggarba kakasihipun Prabu Mahendra Paksa salah sawios putrana Jongiru Paksa anu gugur ku Patih Suwana dina lalampahan Baban Magada anu tina waktu ieu Prabu Mahendra sampun wonten ing setingil binaturata lenggahing dedampat dan tapi nalepeting sesosari negana waratna lemek babut perang wedani ginanda widadibat kasturi lan sinebaran sari-sari